Sembah kapi hatur kahuyuk panjenengan hiji sepu. Cari. Maganggu ite mohon. Saha? Kaulah penghuni di dia. Wah. Oh, asli urang. Kagiri dik murinya leres. Punten kicu oge kaulah cek ite. Ayahnya buta nuramah tamah. Ayah wah, buta ngerti ya mah. Wah, atuh pepurihun jelema geus sarampelak. Sugane arerareun atuh. Naon ama? Kadia sia tamah kadia. Aya pinung. Yep. Aya naon di tamah? Tingali ayam makhluk naon ieu? Waduh, kadewa bisi ngegel. Anana moal ngahureuyan meunang ge. Ulah deukeut teh bisi nyeduhan. Saha ngaran kisilah teh? Kaula. Upami dipercanten mah kaula teh kaladuwiksa. Duh, kaladuwiksa. Leres Senen udah kaula hobi teh mancing. Ai karesep kana kadaharan teh kana kesemek. Kesemek murukan. Anu dibedakan teh beungeut teh. Ai kana anu digurang digoreng resep teh kana dorok-dok. Nah, teteh kaitu nate gubrag. Naon teh, dorok-dok? Nah, ngabodor berinya. Harunya. Aloh, aswatama. Penduduk di dia, ya, ya penampakan, ya. Oh, abis aja dia. Uka-uka, meren. Oh, atau kolor ijo. Gantayangan. Gantayangan, gitu. Bisa jadi. Tiasa jadi, ama. Bagai ya kisilah eki kihiu nampi nuhun sepu lain sopan ibu tadi tui kadarane kadarane saha kadarane teh kaladurwiksa sumuhun urang mana penduduk asli tidinya penghuni di Bukit Topi. Naon Bukit Topi teh? Pasir duduk kuy. Aing ngaran lemur mah tong di Indonesiakeun. Ewa. Ngaran lemur mah ngaran lemur we, di pasir duduk kuy kitu lain di Bukit Topi. Sumuhun. Ya abdi bade ka dia teh ngaliwat heula ka Cicukup. Cimahi kitu lain Cicukup. Nah, ieu jelema abong buta. Sumuhun. Anu penting mah hirup mah ulah menuruti kebo. Naon menuruti kebo? Ulah tuturut munding. Ulah di bahasa Indonesia keun teh mah. Ewah, paribasa. Paribasa. Pi salira teh. Na teu apa ka dieu? Tah, mineng tah dina TV tah. Can dina koran. Di TPI. Burukan teh. Bintangna ieu teh anu sok berita di TPI teh ieu. Burukan teh. Apa ae? Piraku teh apa? Anu sok ngepung hantu, pemburu hantu teh pan eta. Eta marukana Resi Druna, Resi Kombayana, rektor ti Universitas Jajar Sokalima. Guru besar ongkoh. Guru besar rektor ongkoh. Murid-murid pabalatak bari jeung menjelma kabeh. Dagang oli. Tak iya jelemana para ratu mika yungyun para menak mika syarap kalau tiga syarap budak kera dengen mika dedeh bang marukana narasaan banget murid mang teh raja kabeh raja Amarta raja Astina jeung raja Namrud marukana jar raja singa wang siting dewa bisa di negara Astina Bakawaluya. Tapi di alun-alun Astina teh kudu melak kakayon Puragajati anu jadi di ilewung ti Brasara. Tak itu tak kabeneran sugan maneh nyaho
Pasti urang dieu mah apa? Urang dieu mah meureun geus manukna. Apaan teh kakayon Puraga Jati? Santun mah. Kumaha? Atuhna Ari Sepuh. Asa henteu relevan ye teh jeung pamaksadan. Naha? Asa jararau? Asa jararau ongko hayang boga negara subur makmur gemah ripah loji nawi aman santosa kerta laharja ai leuweung di Bukbak. Ai gunung nepi ka gunul pasir bulistir asa tanya iya tatangkalan dituaran cing tatangkalan dituaran ya silaturahim jeung pada-pada urang teh hiji silaturahim jeung Allah jeung holikna dua silaturahim jeung papada urang dina papada urang teh silaturahim jeung saluhureun jeung sasama jeung sahanapeun silaturahim jeung saluhureun atuh pentaeun jeung tanyakeuneun boh saluhureun elmuna boh dunyana boh umurna atuh cenah silaturahim jeung sasama keur batur pakumaha keur batur saling wasiatan abeh teu rugi tingali dina surat wal asri demi wanci bakal pinangih jeung karugian nu kumaha nu moal rugi angin jalma anu iman jeung amal soleh oge anu sok saling wasiatan ku hakna dibarengan ku sobar buta dakwah ieu mah nya. Wah, murukan. Teuing. Buta ti mana ieu? Duka upami buta tayan mah teuing. Bae mah atuh buta asli. Atuh cenah ayeuna silaturahim jeung sahanapeun keur titaheun jeung bereueun. Da batur rupa kumaha teh jeung lulus. Tuluy silaturahim jeung sasatoan. Cing. Cing cina wawuh sasatoan teh jeung jelema boh manuk boh itu boh ieu cina wano supaya keseimbangan alam sebab lamun loba orai kobra atawa orai bedul di sawah itu jangan diganggu nanti berit itu tikus akan lari dia akan dimakan dan lari sampai dimatiin jeung burung hantu teh kan makanannya itu tikus. Kalau burung pipit berak di sawah dimakan sama tikus, umur tikus hanya satu minggu. Tidak akan panjang. Itu keseimbangan alam. Tapi kok kenapa dirusak? Saya kagak ngerti nih. Kan kamu pemuka agama, Resi Drona, Pandita Dorna, Wiku Dorna, muka pasantren di Jajar Sokalima, muridnya banyak. Orang terkemuka. Nanti akan abus kena paribasa. Coba nepi ka campur aduk ieu basa. Guru kencing berdiri. Murid, murid kencing manis. Kencing berlari. Oh, ta eta. Tapi aiku kitu nama iya. Sehingga tutung sok bawakeun mah lah. Nah, muni. Aiku kitu teh kumaha urang maksud teh teh. Sumuhun. Tah ku hal sakitu muga-muga luntur kolbu jemar mana teu hade upami ngaruksak leuweung montong mah patahan montong mah patahan aing kudu narima papatah ti buta panuhun upami salira ngadangu dina hadis anu pihartieunana dengekeun perkara nu dicaritakeunana ulah ditingali jelemana ulah ditinggali jelemana sabab lamun ditinggali jelemana bisi kapiheulaan ku ngewa jeung ku resep lamun kapiheulaan ku ngewa sanajan ngomongna bener moal ditarima da ngewa ayeuna kapiheulaan ku resep sanajan ngomongna salah da resep digugu eta teh aye kitu cinekna naon sumuhun eta tatangkalan ulah diruksak cing nyaah anjeun ka alam kalingkungan ka alam kalingkungan silaturahim jeung tatangkalan silaturahim jeung sato kaula nguping wartos baheula aya hiji raja nabi ongkoh nabi Sulaiman duh eta nabi mah dia ngenali suara-suara suara-suara hewan suara-suara burung suara burung kenal dia tahu dia bahasa burung bahasa sato betul ada aing mah henteu dari nabi. Yeah. Sumuhun apan eta teh riwayat-riwayat nabi itu merupakan komitmen moral buat kita. Tuh.
Tuh, gitu. Tuh. Picontohan. Apakah kita tidak kenal? Kenal. Kepada kambing. Kalau kambing sudah sore, me, me, kan kita kenal itu minta makan. Minta makan. Kan tahu? Tanda-tanda lapar. Bukan komunikasi bicaranya, tapi rasanya lihat. Perhatikan. Goblok. Aswatama, kolon. Tewak. Ngeganggu wae. Jadi hambatan ya makhluk. Kurang ajar. Ayo, amat deh kebejaan anak buah rusak resi. Hei. Buta. Ulan. Abang buta sia. Eh, ulah gitu, Den. Buta ge rupa-rupa atuh. Da ai buta ge rupa-rupa, aya buta baheula, buta ayeuna. Buta baheula. Ari buta baheula mah aya na dileuweung ka hakananana daging atah. Panona. Ari buta ayeuna. Buta ayeuna mah. Jenggaraya. Mersi unggah mersi ka hakananana duit rakyat. Eta ge buta. Itu ge sama buta. Gitu kurang ngajar. Nah, kalau saya kurang ajar silahkan ajar dulu. Sampai di mana? Apa kon wani marang aku? Ora wani dening ngapaku lanang kowe lanang. Aji mula ti tegah aja. Lamun dibikin mah ka aing tita tadi beres. Geus beset, beset. Wah, tak kasih terayu dak ada tu. Jalan manu karar itu mati kalinya. Wah, gara remuk. Ah, tengah jago sia. Kurang ajar ngadon wani-wani ngaganggu, ha? Aing teh pejabat Teliti Astina. Wah, ngerti? Kan adil teh keris sarerea. Ma iya. Ainu maling domba disiksa nepi ka boborot getih dibawa ka kantor polisi ribut nepi ka dihukumna. Nah, ai pejabat salah rek diantep kitu. Ini hukum tidak adil nih. Mau kaitonan diantep kurang ngajar. Iya. 5 masuk pukulan gua. 5 aja. Hah? Wah, iya. 7 pukulan gua masuk. Eh, lawan. Kenapa diam? Kasian. Awatos. Ayo maju. Wuyo. Aduh, silahkan bangun, Dek. Ya, punah ya. Punah sama satu pukulan. No. No, no. Kenapa 7 bisa dibayar, bisa lunas oleh 1? Tidak, tidak mungkin. No. Seperti orang yang tidak bisa maca. Abang buta sia teh sekolah. Bangsat. 6 lagi hutang kamu. Oh, harus dilunasi. Iya. Yeah. Oke. Okay. Bayar deh. Sanajan mana pintar kata tapi salah kata mah jemaah ya. Mau ada kejar teh. Mau ada kejar satu jang beak aing. Pirak ku aing kurang kejar jeung budak nya. Sok, eueuh turunan tiri tuna aing kudu pasya. Iya, iya. Sok, sia. Eueuh turunan tiri tuna aing kudu pasya kurajar. Marukana dek sieuneun meureun aing. Hayo sia. Oke. Okay. Tuah. Waduh, ya takut sama gua. Aduh, hebat, hebat. Citra Yuda tuh. Numpuk lalakon namanya sieuneun. Kitu metak teh oge. Oke. Radio di mana teh? Kasebut teh penjabat, cing teh ngaku-ngaku penjabat. Make otak atuh euy saeutik. Cing teh jelema ngarti. Setan sia. Nah, itu teh pasea gitu. Di mana teh? Di mana teh? Manya. Atau anu berita. Aya jelema ngarti ngabukbak leuweung. Pikeun niangan hiji bena anu can puguh khasiatna. Kaciri sumber daya manusia kolotok ke sugan siama. Nau teh nau teh lupa sih. Nau di mana teh? Di ngarep. Aduh. Waduh, ada petir di siang hari. Waduh. Oh ya, ul. Nah, seperti
Waduh, mukanya sama dengan muka gua. Waduh, tidak bisa dipicin sesiur. Yang mukul sama kepala gua lu. Aku. Why? Kenapa? Coba siapa lagi sebab pur gua? Wah, makai otaknya tindakan tersilaing te pejabat ya Astina, eh. Kayak gitu? Munyan tindakan te pikir heula da ngarugikeun ka negara jeung ka bangsa ya. Na ereh ku buta sia. Sapet nepi ka merele eta omongan buta euy. Daing teu gadeng da kudu ditu. Kan sia nyen tindakan te dititah ku saha? Kai dibukbaka. Udorna? Maksudna? Dek neangan ka kayon Puraga Jati. Jang naon eta? Dipelakeun di alun-alun, abe aman abe tentrem. Lain seuri tolong. Otak udang euy. Udang sia teh udang. Udang kumaha eta sia teh kumaha teh? Aya patula patalina eueuh. Jeung naon? Ajeng ka kayon Puraga Jati. Aku teuing da aya tugas. Manusa na kudu bener hayang bener nagara tentrem ayam subur makmur roh jinawi. Lain nyalaneukeun kana ka kayon Puraga Jati, purakeun eta teh euy. Purakeun pikiraneun. Biasa apa? Ah teuing aing mah, nu penting mah ta ka kayu ka pangi. Amun si aya na rek karuksak leuweung, memeh ngaruksak ribut teh jeung aing deuleuh. Oh kandengan. Hidup-hidupnya mau ulah kena jahit ikhtiar. Tiba-tiba ikhtiar. Untung kutunya setia. Kandengan. Luawan mah perlu disinglah. Nah, lu mah tak ulah buka pemajikan ke luar rawon dek itu. Perlu disinglah, luawan mah. Iya. Degekeun aya. Tak kitu aya degekeun. Cingga beleg deuleuan aya. Aya sugemah. Dalam ulah degekeun kata-kata juru kawih nalariman. Jalan sok sakali deui. Dina cepat nalariman. Hayangku ya, hayangku Neng Nu. Sok aja Neng Nu. Patek kadang anu ya. Begini, heeh. Patek kadang anu. Kan pepes ning kan cepat. Neng tu lebang godan niat kedek kebang kan dengan buka kodang dek ulang ebang tak itu dek naon buka goda ulah ebah sebab petekadan anu mulia masuk lo bawa ego godana etaku diomongkan. Ya. Tapi aya papatah urang Inggris kata-kata mutiarana. It's not the song but the singer behind the song. Naon hartosna teh? Jadi hartina teh meureunan lain sorana wungkul nu kudu alus, lain kata-kata na wungkul nu kudu hade, tapi akhlak nu nyanyina. Dalo bahayanya mah seur kumaha kulan artis ongko nyanyina alus actingna hade tapi dibui karena narkoba lebar ban lebar kumaha naudzubillah summa naudzubillah ha laras
is not the gun but the man behind the gun. Apa artinya? Jadi lain bedilna nu kudu canggih tetapi akhlak nu nya ka bedilna. Kadang-kadang dibari bedil dibake ngagarong ayeuna mah. Make ngabunuh. Lebar pan. Benar. Tuh. Dagena atuh. Kata-kata sinen sorana ngeuna nu. Geura sok sakali deui. Gumelar di pawangan tadi kulah rekam aing-aingan gadah nyieun kasayang kuaing sinen gitu. Nah, sia tadi kumaha kata-kata Nabil? Gumelar di pawenangan ulah rek aing-aingan. Terus? Ulah nyieun kalawonan. Nyinyiran ka aing pan aing jadi ngabega ieu. Tersinggung. Tersinggung gua. Mumpung hidup sete. Muni dibeakeun ku sorangan eta mawa deuleu tukang kenangna asli. Oh. Di meeting ngiga pengawan nepi ka satria nepi ka ngiga dorna. Kulantere kenangna ge leutik abong wujudna leutik sia mah. Aja karek susuwe tilu. Nah, teuunang. Lain teu meunang bregug. Coba eta sora deui. Ayo batur ayah kreasi anyar ke mene ulah. Ada ayah kemajuan. Ayo batur ayah kreasi inovasi inu ala lanyar ke bararaud abong kena kapihulahan kreasi. Bararaud. Ada ayah kemajuan begitu sendiri. Kenang teh kudu aya kenang gede na sia kulantere hungkul teh keluar tina tetekon. Wah, ngagugu wae tetekon naon? Urang teh kudu kolaborasi. Kolaborasi.
peningkatan. Ayo nama zaman kolaborasi. Menehna ngomong luar tina cecekon, luar tina cecekon. Nama hula ya sound system. Lalu memeran ke bayi dia, patung merak ke bayi dia. Apan cikolot oge bahala kudu nginum ke waktu mi bapak ke zaman. Harti nanti tete kudu bisa adaptasi yang apresiasi. Ulah ngigelan calon wae atuh ngigelan zaman sekali-kali. Lain eta. Ai kada seni resep siapa? Hayang jadi naon cita-cita maneh? Hayang jadi dalang. Hayang bonghar cina ngadalang ini. Hayang awal nungelehkan. Hai sinena. Hayang maki nunu. Hai sinen hayang nuhade siang tapi sorak itu dah. Ya dengekin kusya. Jadi dalang madale sorana ulah ngegebleg gitu menyat jadi dalang sorana letik. Umahai weh acuk. Anu penting ngepayu ngerti ngejala mana. Nah, siti berenda ngegebleng suara wayang. Apaan ainu kaula mah? Tu bisa digentian kuno sejen. Ayah budak sunatan, ayah bapak nandu kaul. Sabab kaul mana pun tadi laksanakan sok jadi mamala. Ayah anu di sunatan bapak nak kaul hayang dipangdalangkeun ku kuring. Eta budak teu cager di sunatan anak. Da cacarekan teh. Kalah mah gedean bobogaan anak teh. Teu dilaksanakeun teh dipangkaulkeun ku maneh. Nggak gede anak-anak mamasna bandi sunatan. Nggak gedean mamasna teh. Nah lagi lemah ya nggak gedean. Lain bareku penyakit. Lain bandi umur 3 tahun di sunatan anak. Tak ya mah pas umur 30 tahun di tehandri jadi gede acuh. Si goblok. Pan aya jelema anu tatapa puasa. Manehna teh hayang bobogaanna ngangsar nepi kana taneuh. Dijabah. Pangeran mah murah asih dijabah. Nepi kana taneuh teh bobogaanna. Manyerengan. Lain suku nu mondokan. Goblok teh. Aduh ampun. Lain ai mane teh bener teh cita-cita yang jadi dalang ge. Oh, mareto hidup. Ai guru ka saha? Loba panggilan ka maneh. Nineng dipanggil ka kantor polisi aing. Ngadalang. Aing mah sia mau radio. Aya dalang mau radio. Ampun. Kudu mode kieu. Cuk raja teh. Ya. Atis ke dia tahareup. Tah sorana kitu. Tuluy patina teh baulan. Pan beda. Cicing maneh. Ha. Pati ke dia tahareup. Kaula nun Gusti. Hayang pikeun saeun naon. Tuh da ngegebleg. Mumbalay atuh penting mah. Robah we nu manggil kae. Cing sok sia kumaha dalang caritana naon lakon bang narayana
Tuduh kasep anaking anak ibu kadia Raden Gatot Kaca Kapayun. Nabang bangra, naon jadi ngarayana jadi karena arimi Gatot Kaca? Kumai itu kumai ngwe lah. Ay bang narayana tete naon? Tete bang narayana te panu dewana te keur ngorah. Kresna keur ngorah goblok. Mun mah da imah yang panu. Tete ka Citra Yuda te lancuk tete. Coba. Ay Citra Yuda te dulunya Roy Martin. Tuh ampun. Duduh teuing kasep Gatot Kaca Kapayun anaking. Saha teh? Arimi teh Ratu Pringgandani. Naon teh sadeun nugri? Gatot Kaca nih nya geus kana tuh. Oh, sok tong amak goblok atuh sia teh. Aya dalang gede amak. Atuh gede-gede amak di buruhan teu aing mah. Ibu teh kasep dek ningakeun ieu karaton bageur wayahna ngalami. Bade ka mana ibu? Hayang mani ka Ciater ibu teh kaya. Banyak goblok dina jaman arimbi aya Ciater. Ah, sia Mahula ayo nawa ya Ciater teh bola ge aya Ciater. Naon Ciater teh? Ciater geuning mobil aya di impan teh sok di Ciater heula. Starter anjing hidung hideung mah. Aya naon ieu mah ka Ciater teh? Aduh kasep ibu teh sia bener mah rarate dek ngeum ni ditu. Iya. Sahata kurma kesa tete kurma kesa tete te adina arimi gitu acok ay kukupingan tiba di kasiater bener kurma kesa coba depika ngegeblek gitu antar wayahna hayang pangijeng pilot iya ngan wayahna purbakesa bejakeun ka Agus Lioban pang eta keun heula kitu bana eueuh sabola aya nu maok mobil kendaraan aceuk aduh mang wah mang lah aceuk aduh Agus Lioban tutup aceuk da geus tengah peuting geus coba. Aduh tobat teuing Purbakesa geuning itu salaki kaula Kakang Bima ka dieu Kakang Bima wilujeng sumping harimi aing mawa belut bisirik nyobek eta Bima mawa belut kumaha aing mah nya teu kitu duh tobat menang tentang pipiun cicing kumaha aing dedekeun lalakon aing rame yeuh lalawara. Ya teh arimi mimitina bedrip arimi teh lalakon naon? Saddam Hussein gugur. Di goblok. Tobat deui. Aduh geningan Arjuna ka dieu itu bagea rayi kaulanun aceuk. Coba Arjuna Bima Gatot Kaca Purbakesa arimi sagageblen sorana kitu. Kakang Semar kadieu Kakang Semar aduh ayana ujang kadarieu deuleuh itu geuning aduh geuning si cepot kadieu Kakang Semar jang pahareup deuleuh jang saha teh Semar anjing teh aduh aduh hai celana kun oi saha teh si cepot anjing jadi kun. Waduh, itu ayah si robot itu. Alah, dawayo, kadi dawayo. Alah, ayah naon, ha. Nah, sahata. Dawayo.
Garing, kena garing. Aduh, ayah naon anjing. Saha? Garing. Coba. Aduh, coba ting garing kita ting naon menyerang agak itu. Aduh, dulungan sih lumayan ganas. Nya, ganas rongeng si madu. Coba. Nya rame. Itu, goblok terame teteh. Aduh. Kulantaran ieu ceuk bapa hajat teu rame ieu lalahon teh urang tamatkeun dugi ka dieu para wargi. Kaula teh sanes teu sono ka para wargi teh nganging ieu aduh bapa hajat na nyeuseuh ka abdi pajarkeun abdi teu rame tutup lawang sigotaka. Pala wargi Assalamualaikum. Iya. Mana menyakan hajat ye? Hapun kendera nembe dipanyer 2 juta abisnya. Bade gabantu sesana. Dan wayangna gitu tamat wayangna nu dipotong. Wah, panayakan wayahna we, panayakan dihiras deui wan. Aduh, ampun. Aya bahan kira-kira rata urang. Waduh. Ya aya bahan cilaka sia teh jadi. Wah, lapor atuh. Gusti nusalah resna gitu maksudnya mah. Oh biasa panurang tedek usaha. Oh kena gitu jadi. Disangka mana jadi juru basana? Ya ada babarengan ngapo ya bukiri bukti ngerti. Oh, kelangan tenang we dah, ya keneh waktu. Tu ngartieun sia teh moy. Ngarti sama poe. Moal, moal, moal diganggu. Sok we maneh ti heula. Bener eta oge ngan ulah ayeuna. Nya keneh isuk dah, ya isuk atuh, teu bisa diayeunakeun eta mah. Aduh, lain aduh, aduh. Oh, oke, okay. Kekus panen. Dah ayo nama karek, oke, okay, cep, cep, tuh. Oh, kita mangus dibikun ke batur, kekus ayah daiman dibikun ke mana. Nah, oh, itu maksudnya. Ah, gitu, eh, memang. Ting benar, ting, cep. Ayo mana Syaha ngaran jatuh? Syaha? Oh Ali, Alit? Lain. Oh lain ini namis luk. Syaha ngaran mana teh? Pilot. Pilot. Oh lain. Hasan. Eta barjan api barjan lioban robot saha acuh himen teh kode na we kumaha acuh sok sugar sanes
ngadang nyangga orang omak ngarang teh omak punya jika ngomong omak tinggal lagu kapangin aja oh omak lagu pakai kurang mana mana aja mana mana aja oh Cikampek mana di mana oh Bogor kurang Jabong Jabong Haniwung Jamelair kurang Sampi Layung Group lain lain bayang Wanaya Wanaya Cici Sangkurileung banyak yang ada lemur Cici Sangkurileung coba cuman tak kode deh wati mana mana lemur teh oh orang Bandung saya tengok oh kan Bandung celega di mana di Bandung na oh Banjaran Dayeukolot Ujung Berung Cicadas Geger Kalong Purwakarta nah, saya tengok. Di mana di Bandung nanya di Dayeukolot lai. Ciparai, Kiara Condong, caket Bapak Haji Sidik. Ini tak lagu dewa tu. Boronong ke Omaja Raya Ari kukat-kukut kena naon mana cara siap cek oh roti lukut babu oh manuk manuk naon anu syok dikukut kumaneh deh manuk naon darobong manuk cek atuh iya anis hah bincarung bincarung toed oh iya jalak kabas kabas nama walet oh walet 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 eta di sana anak merempi uruk kututututut menuk naon teteh cangkurileung manyar piit dikukur titiran buk gajah oh tinggalin manuk kayak apa kainan hei jauh-jauh elah ketipu siya kuai gulung bisa goblok siya belum bisa siya teh tua siya kataripu kuai oh elah Oh, my God.
geuning da poe ka tukang nati teh. Teu aya sasaha pengen jembling. Sakit cara. Padahal geunah wayah kieu teh duh. Lain aing ngiga mun eueuh nu ngendangan. Sakit tu kana bebelebetan. Tah eta mah geuna ka dengge. Aduh geuna nuna. Aduh. Alah. Ngimut aduh. Alah tos siapa mah. Eta suara sinden pikeun ngalakeunna kitu. Nah, Aisha. Hei. Geunaheun euy. Kenang mun ngabarebet kitu. Coba da teu disada. Lah, sia teh suara teh gede-gede cuing. Pajar kecek gede jadi si budak. Rombongan di mana teh kenangan nepi ka ramai kieu? Berlin Group teteh. Hah? Berlin Group. Robot. Berlin. Urang mana teteh robot teh? Ih. Aya budakna naker si eta. Hah? Geus diuk-diuk, hah? Diuk. Mun geus panen mah dibere ku aing. Tenang we. Ya, dati nyambung saya tahu. Umah kedengen. Hah? Sia, budak naker. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun ya atuh. Naon saya teh? Teu sangka euy bapana maot. Saha goblok? Keuna teu cing sabar we ah. Cing sabar we. Da bakal katuturkeun urang we. Lain bapana maos sia nu budeg. Doakeun ku urang bapana sing ditampi iman Islamna. Cih si anjing. Eueuh nu maot goblok. Panjawatna naon? Ih. Parah pisan euy. Parah. Wa teu mungkin sia tina raromeuhun maot. Ya, ka mana euy karep? Cigana aing babarengan jeung nu kieu. Naon? Moal teu tebese 3 bulan ne dulu. Heeh. Nya kaping sabaraha? Naon? 40 ne. Aduh. Teu maot goblok. Watu lami kene. 18 dinten deui mah. Nu maot goblok. Ya cing sabar eh, acu mudah-mudahan tuang ramana cing ditampi iman Islamna. Aji, kawe-kawe atau yang satu budak tak? Kenbae na, maka dicengcurikan segala. Kare hampang kai tuna ngur doakan kurang cing ditampi iman Islamna. Aji, gaji, tak itu amin gitu. Wah parah, parah. Pangulikeun uduji sabaraha batang. Kadege mun kana pi duiteun ngadenge si goblok mah. Kana baraja. Siang giga naon itu papa tong nu gede sugan aing giga sia teh. Sadih gong di alus euy. Sadih gong di alus euy.
anjing ku baturan dia. Lur ke benang euy. Disangka benar aing aduh. Ampun. Kumaha ya? Dinten ieu urang kudu operasi. Wah, ieu geus kosong hakadeun yeuh. Mangga ning anak uing nagih ieu teh cina hayang HP. HP wae susah tunyeun wae sate. Gining di Cipatat lobang ngagarantung barodas. HP goblok teu mah. Ieu mah HP. Ai tape mah di mana urang geus digawe kesangan tape. Ca teu mah cape. Cape aku beda deui tape jeung cape. Ai cape mah sok disambel. Cabe teu mah. Cabe masuk di bose. Beca teu mah. Sete. Ai beca mah anak buah urang. Ih. Tong diomongkeun teu mah. Aduh. Kieu ieu. Numutkeun beja tinu meunang dipercaya poe ieu bakal aya kiriman deui sembako. Nya eta kana kena musibah teh ku tsunami. Oh, iya iya iya. Cenah mah ayeuna teh gawe bareng urang Mandura Amarta Astina aya sababaraha kareta anu bakal ditepikeun ka eta anu hak narimana. Heeh. Mukena ku musibah teh. Tah urang ayeuna megat. Api-api mah urang nepikeun we kitu, urang tepikeun ku kaula da anjeun moal bisa nepi ka itu sabab sasakna rusak. Heeh. Kumaha lamun teu percayaeun? Paksa. Kumaha lamun ngalawan? Gelut. Malamun eleh kabur atuh moanya atuh wayahna munape cama geuning dibere rejeki na mah dihakan ari lapar cuh ini geuleuh ka si aing ngebon teu nyawa henteu aya nu mere nya dihakan atuh heupan eta teh ada ngabega ah teu nyaho da aing mah pamere. Da pamere pek ulah kahayang mah ulah ladang tinu kitu. Jelema ini sajauh-jauh dipegat ku urang teh teu doraka. Ulah kitu. Kudu kumaha atuh? Mending datangan ka rumah imah rarareh cokot. Hartana. Apa eta mah lain ngabegal. Doraka ngabegal mah. Eta mah nyokot tina bongo. Sok, da doraka urang ngabegal mah. Doraka sia teteh sarua ngabangsat ngaranna. Ngabangsat beleguk teteh. Sia tina kabinda-binda teuing. Ngomong ka mana karep sia teh. Naha make ka mana karep? Make jeung kudu maok anu keur hees lain kitu carana. Doraka teteh dulu. Doraka. Sarua yang mana yang ngabega ulah teteh. Ada haram. Oh kumaha tu sangkan eta. Kieu ya carana. Pan lo bawa warung. Tak kusya urang boga warung teh bawa ngomong. Bawa ngobrol kan urang dahanggang. Tak keur kosong asup mana. Bawaan.
Eta mah lain ngampok, lain ngap, naon? Lain mau. Lain mau, eta mah nyokot. Kanu geur bongoh. Nah, seru wae nah goblok. Alah. Salah kabeh oge. Lalampahan teh salah, teh kalakuan kitu teh. Kumaha atuh? Neangan nu hajat. Nu hajat teh ngapoyang cokotan pamanjerna. Tong ditepikeun ka dalang mah. Tah, geuni eta. Gampang usaha teh. Ayo, tapi kau lupa lagi. Gampang Junet. Yeah. Cai Una Jaya di darat Jaya Una nu calik ciri si Racai. Sang Ratu Mut Putih bumi mengapa jumi kem ah mingkem ah mingkem ah mingkem bet balalager de demit di dieu. Aduh, Mas. Sugane nyara ringkah ah. Aduh. Aduh, muni jerang ku gede kieu deuleu. Sampurasun rampes. Aduh, aya makhluk aneh. Aduh. Wilujeng sumping makhluk aneh. Wah, tak alien. Ai planet teh kapan ieu ge bumi teh planet, planet bumi. Planet bulan. Pada di bulan aya nini kuring. Oh nini ante, lain nini esi. Oh, aya naon datang ka dieu? Abdi lan. Mawi abdi teh sia. Bade aya taros kumun. Leungitan jalmi. Kaleungitan jalmi. Sangaranya sabaraha taun umurna? Make baju naon? Ciri-cirina naon? Leumpangna mah kieu tah. Ribu si maya aing. Adoh, adoh. Tak itu ngomongnya teh. Ayo. Oh. Ngarana Dorna. Bajuna bodas. Leungeuna kempreng hiji. Jadi tiada tewa kudunungan urang. Kumana cecek jelema teh garuksak tatangkadan. Hayu kitu. Cuman eta teh kolot kuring, ayeuna bade dibantuna ku kuring kitu teh bade seja eta. Seja ampun. Moal bade ngaganggu urang dieu sim kuring teh. Jadi leuk nyokot eta jelema. Mun. Bisa pek wae. Tah kitu. Bisa pek wae dorna dibikeun ku uing tapi syarat anu mutlak nyaeta maneh kudu jadi gantina di dieu dicangcang. Ya tu pilih we ai abdi mah da budana jumaah. Tah ieu nu budar rebo mah. Tah sabenerna mah resep kana budaya jumaah teh. Aya kemis, kemis. Kuring kemis budak teh.
amis mah amis dagingna teh minggu minggu kuring teh uduh sarasa nu panas mah minggu mah uduh dagingna Senin kuring teh Senin dilahirkeun teh alah Senin teh kembang kembang ah moal teh seungit dagingna Salasa Salasa ketang Salasa Salasa mah panas seuneu Wah, oh, cungguh nak panas-panas ulah lutis. Tapi gua tu akan kerja. Kagok aja. Wah, ni segala osok. Ya, hukum di aing mah dilewengnya, dileweng, dilemua benang disogok aing mah. Buka duit sabaraha sia. Pek, muah. Masina cara hukum di tempat mana di tempat jelema bisa dijual meulikeun. Moal di aing mah ngadek sacekna di lasa plasna. Heh. Yeah, nah tu hampura we. Oh, make hampura na teh heh ku aing dibikeun tapi syaratna maneh kudu pae. Tetep di poe ieu teh kudu aya nu pae deuleuh. Dorna sakedeung deui tu teh geus dibalur ku samara dek dipuncit. Siapa bayi ayah baraya aing beki daging jelema kaniba. Saha Sumanto? Dek dibikeun mah moal. Lamun teu dibikeun edan-edanan aing di dieu. Ih gajagna teh nya. Alah tong sok kitu lur panep umur teh teu kitu aja. Mane ngomong gitu apakah mampu melawan gua? Oke. Berani merang aku. Ora wani dening ngopo kulanang kowe lanang. Menyang lanang jeung lonong. Cikan sok sia. Cikan sok lamun nya mah sia wanieun. Sok. Lawan. Waduh. Woi. Wajir bisaan dulu. Kegerakan naon? Bisaan dulu. Sok sia. Wah, usik, sia usik. Baru kena benang-benang dijejek. Woi. Waduh hebat oge euy. Tukang hiru. Ayo siap sih. Goblok aing disungkur kasukrukeun euy. Peres. Waduh woi ya euy. Apa? Siap. Wait. Woi. Waduhnya an hebat usikna euy. Oh, lihat hebat usikna euy. Disangka ieu jelema luar biasa pangartina deui. Oh, letik-letik lihat us, ya. Usikna hade sok sia. Waduh. Sia. Kumaha teu teh? Naon cara ngurusna yang gede kitu? Mejaan. Resepna? Heuh. Bunga isuk-isuk grepek buraan we ku cinteh bari. Bari urut poekeun dina suhunan ngadangkak we ngagedean teh lain ngagedean ngahideungan goblok. Aduh ampun buat ye sat ye buat ye ya hoy ya hoy au Munur, pergi. Goblok nggak hambat sia. Bangsat teh. Hei, sia buta, tuluykeun, tuluykeun jeung aing.
hutang pati bayar pati hutang wirang be wirang sana jangan pitro katero pisro katero punya dia bapak ayo mau rejah alah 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 naon kulan tugening kanca ayah naon na ayah kabina bina cuing bu jahat na manusia tenepi kapal bahdinya kanca kubatur rumah dilestarikan aduh iya mah nepi kapal bahdinya nahan naon maksudna itu tatangkalan diruksak sumohon kulan aduh aya kadua dilestarikeun sabab hiji lamun tatangkalan eueuh di ieu leuweung dina harti di mana datang hujan teh moal kasarep ku akar-akar tapi bakal mawa leutak ka handap anu temahna walungan jadi deet longsor atawa banjir banjir erosi disebutna sumohon sirah cai bakal leungit mata air bakal ilang bakal leungit jadi naha naha ieu bangsa manusia nepi ka perbahdinya boro mah disebut manusia anu dimulyakeun ku Gustina kanca sumuhun boro mah disebutkeun boga rasa perusahaan sabab ari manusia teh diansikan akal pikiran budi pamih rasa jeung perasaan taeta tapi naha meni eueuh rasa na pisan eta eueuh rasa-rasan manuk nu keur nyayang nu teu megar da nogna parareupeus anu geus megar anakna atuh moal bisa katulungan deuleuh laras teu eling ka poe isu kanca sumohon eta teh kumaha manusia teh kula ieu manusia-manusia nu dijajah kulakulampah deungeun eta rupina kulan kapan urang teh urang timur geus ka sohor ngaran-ngaran unga urang timur mah nyaeta sopan santun ramah tamah DPDP hanap asor tawado sumohon budaya timur tenete taraje nincak hamalan nungtik lari mapai bukti nyuk curuk walungan mapai wahangan mipit amit ngalamenta landung kandungan lahir aisan ipis lapis kanal tapa kaitu nama lapah gedang tapi naha jadi bangsa anu getas harupatin laras hilang jati dirinya laleungit jati diri teh ya ah cuing kanca sumohon kulan paingan atuh paingan cacing barijil halodo katingang hujan paingan aing teu ngeunah cicing da geuningan ieu kajadian anu model kieu oh leres ya teu nyambung ceuk aing oge sumohon kulan beuh ya ah cuing manusia manusia watir lakulampah nepi ka perbahdinya naha naon udagan maranehna kanca sumah duka atuh kulan kawas durek megar we di alam dunya teh kawas padahal hiji waktu manusia bakal pinangih jeung poe akhir anu nganunga arti ii poe pamungkas raga ditinggalkeun nyawa maot pinggaraneuna na maot pinggaraneuna na Saban-saban rumah mangsa ganti wanci ilang bulan geningan kurunyung tahun sok mineng ka Bandungan manusia sanajan ngalamun sarebut umur gening kahayang mah patema-tema karepna teureureuh-reureuh karepna teureureuh-reureuh langku hei kisilah sampurasun ieu kaula yeuh dek nabejaan panuhun urah rek naruksak leuweung panuhun panuhun eng eng terus Nah, terus. Lamun ditinggal hakikatna. Jelema hirup ka alam dunya teh perang. Unggah poe eueuh teu perang jelema. Dina dadana merangan pangabutuh.
merangan kahayang takuhasak itu ia teh hiji gambaran gambaran hirupna manusia anu kumelit di alam marca pada ya si horeng teu anger jangan di dunia mah pasang surut dari dia meureun urang guru sobar jeung tawakal teh sadar dina sadar rupana tak itu euy mudah-mudahan sadayana sing paranjang Yosua arageung milik ah. Amin. Nya pepeureuhan akang kamaripan akang teh balik di Singapura bari ku ubar. Faktor usia meureun akang teh geus sagala karasa. Maka yeung aya kencing manis, darah tinggi, jantung. Kahayang teh budi mah manis teh kencing. Heeh. Padahal budi we anu manis teh lain kencing manis ye. Alhamdulillah Gusti tiasa ditepangkeun deui dina bumi ieu ye. Di kecamatan anu mah kapungkurna di Pemda nya. Sararono teteh-teteh nya ge. Duh. Komo Bapak Haji Bambang Sulaksana mampun da puguh eta mah. Geten. Sami sareng Pak Haji Soleh Iskandar. Iya, Pak Haji Soleh nanti geten geuning teh. Alhamdulillah tiasa tepang deui. Syukur kana Maha Agung umur teh nepi ka danget ayeuna. Padahal urang teh geus kolotnya euy. Geus hareang ngawayang teh dina duit leutik euy. Alhamdulillah. Komo lamun inget kana kejadian lebaran tukang dewek rek ngawayang ke Bekasi teh hari tate teu ingat padahal hari tate harus mudik teh nih harus balik macet di jalan teh hari ini jam 3 timah teh rek ngawayang ke Bekasi ai panayangan mah isuk-isuk hari ini lebah pada larang mobil teh mogok ongkoh makanya rek ke Bekasi geus jam 5 di pada larang teh wah cilaka ye pasti nu hajat ngamuk moa teu bimoli bibir monyong 3 mili ukur mah macet katama-tama mobil mogok bayangkeun pada larang tahu ngapu dari ta oh can aya tol air ruas mah geuningnya geus aya ngising we ini aing dilebak ka tempo aya susukan kesirik nata notok-notok ke mana anda puteng ke suri lit tapi eta walu desa ditahan jo perecet musyiat ahlai musyiat modol gitu-gitu ada gede wah, piceun teh kolor teh wae. Atuh dewek teh make calana jero atuh make kolor. Hayang make calana de bada rusuh teh ada netek itu sok netek semplak injak semplak. Hayang ngasukeun calana aya sakura ka kait. Tuh barawak teh tuh molongo sakura teh. Hayang datang ka tongoh mobil acan hirup keneh wae. Kabeneran aya bus sasalandak pegat ku dewek terekewe dek teh kana bus supir tinggalkeun aya dina bus tong boro anu biuk lunang tung oke okay, pasti sedek lan untungnya dina bus mah aya pamuntangan geuning kieu teh ieu mah ngajajar aya di rem teh geus beletuk puluh urang teh kabatur keur mah kitu deh keturup-turup jo sulusu peta copet aya kana saku aing awewe copet nanti deui duh tobat karasa gara-gara jam kana saku jo kep teh kana bobogaan aing teh apa saku na molongo eta ge kadenge ku aing copet teh ngomong nah cenah HP teh hipu nah cenah HP teh ngarenghap panas
kuah di dengkeke ku aing kokorna teh. Sok sia. Rerete bener awewe. Sok sia mun dicorowokeun copet ku aing, abe panat deungeulan. Mun coh. Atuh mana we aing geus ka Bekasi teh peler. Pengalaman bisa gitu aing jeung heula. Aduh. Disangka. Hayu karunya mah anu mudik di Sumatera ka Jawa Barat. Di Riau meureun rek balik ka Cikarang meureun. Da urang Jawa Barat. Di Bangka Huni nepi ka Merak daripada teh teh numpak kapal, kapal feri. Aki-aki teh oh, balik meureun ka Jawa Barat. Geus neang incungna meureunna teh di Riau. Tama di tengah kapal teh lain kalaluar ta jelema teh humuatan. Maksudna mah hayang nempo pamandangan laut. Dina dek teh ngajajar we bari katebak angin laut. Aya anu ngalung-ngalungkeun duit receh ni. Eta mah jerit teh aya awewe satengah tuwuh ngajerit. Tuluy. Si horeng kantongna murag ka laut. Sedengkeun duit 10 juta. Dina kantongna teh surat-surat penting we. Keun bae duit teh macana urang satengah ewang we. Tulungan itu kantong kuring rag-rag. Saha nu rek nulungan sok? Da ka laut sarua aja modaran maneh. Tulung. Kantong kuring rag-rag. Oh, saha nu rek nulungan teh sok ka laut sarua aja modaran maneh. Tapi aya eta aki-aki teh juga jeleng gejebur teh. Kocoprak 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 karawea kantong teh kabeneran. Eta mah pagawe kapal ngalungkeun ban meunang nalian ku tambang jeung ning. Belong. Kabeneran karawel. Salamet teh si aki eta. Oh. Atuh anu nempokeun teh di dinya teh angkat jempol hidup aki hidup. Hidup jago aki jagoan. Eta aki-aki dipuji kitu teh lain atoh. Ngadon baketut baeut. Asyuk pejero apa nyopot kantong tidak kantong nyopot bedong dipesak bedong diacung-acung kieu jelema mah anger eh hidup aki hidup kantong hidup hidup sia goblok sok ngomong sia bebeja ka aing saha nyuntrungkeun aing tadi meureun sok meureun aing nyuntrungkeun ampun gusti. Tapi gede milih kita si aki, kita si ibu-ibu teh mikeun 5 juta duitna. Aki cenah lumayan nya keur jajan. Kadikeun. Bari baheun. Sambak ongko butuh ongko. Datang teh ka Cikarang eta si aki bebeja ka si nini meunang duit. Oh, si nini nyepi ka jigrah. Isukna meuli rak piring dua. Meuli blackberry. Ai imah imah nengang atuh. Tepas gede. Udud ngelempung, udud kawung si aki, si nini nyepah. Ngebayangkeun eta si aki teh ti kejebur. Sirengeh mana teh si ringorangan. Merong eta si aki ka si nini. Ai merong na teh kana susuna. Sangkilang susuna geus siga giribik burut kini. Siga giribik butut. Meureun si nini teh era di perong ku salaki. Naon maneh teh Hasan? Hasan ngaranna teh. Tara tara
ti sasari merong teh meunis yeukeun. Santap. Ih, lain sia bener nama Esi. Aing teh geus 35 tahun teu ngalaman kikituan. Ayeuna aing aya kahayang kira-kira na manah daek Esi. Baru sia teh aya kahayangnya. Juga teh aing wae. Sarwana nih. Oh, hayu atuh aing kuat keneh mah. Mata maato si Aki dikidukeun teh jauh dirik-dik sini nih dibawa ka kamar. Wah, acal ucu der caritana gatrik. Eta si Nini nepi ka ngajerit atuh. Lah, si Hasan. Naon si teh make ngajerit kawas gadis we. Lain, aing mah kaget. Kaget naon? Eta bobogaan siapa jadi gede gitu. Aduh, goblok lain gede, nilep gini gitu. Ayo nilep jadi tilu, atau kukuhnya gak bunuh. Ya ah, mulai tas ini kasalaki isuk-isuk na ngala akar jame. Akar uri digodong. Tah inuman ku si akanya ari aya keneh ka hayang mah. Saminggu tah si ake nginuman eta dijabah. Dijabah geus saminggu teh pudeg-deg teh. Aluh nepi ka ngabeuling atuh. Jadi ayeuna mah Esi si ajeun aing. Wah, derwe namanya Angkatri. Hari bahasa itu masih ini, ini ngejerit. Ayo nama si Aki, ini ngecehak. Ayah, esi si ya. Hese ini lama keirek si ya, teh. Lain hese, goblok ini kata samping, milu kajero. Aduh. Aduh, ampun. Nah, rumah tak kudu apik teh kitu nya euy. Aduh. Meni gaya ieu si Salin mana? Nya kawas banar bawa. Tah, karpieu, karpieu tah. Anu penting mah urang mah hiburan we, heuh. Hiburan we. Heeh. Sagala rupa oge. Hayt tanpa hiburan awas ka deui leueur reueur leueur make karpiel teh ari hujan mah mo oma tah ulah teh dikenangan ah nah kang palay dikenangan gitu ulah cara tadi giningan dikeplos-keplos era oh nya ulah kitu urang bisi dewek ngamuk ka di dieu. Nah, Kang palay dikenal. Isin ku Pak Haji Nur Rohman. Ah, tukang tenan. Iya, donatur dia teh pangagengna. Can pakuwu pan. Can pakuwu. Apana wulan? Apana wulan? Wah, sararea. Para pemuda, para pemudina. Nya. Istuningan no, rempuk jukung sauyunan sabilulungan teh nyaan. Gotong royongna teu bener Kang. Jadi suri tauladan keur desa-desa nu sejena. Sumuh. Dina sagala widangnya bisa ngawujud. Bisa ngawujud. Pangwangunan anu sakitu megahna. Sakitu megahna. Heeh. Kantun ngamumulehna. Masjid At-Taqwa. Ya, kudu dibayar ku dewek. Lain. Da tuk tukang kenang teh capeun. Mayar ieu rek gegal teh. Kudu tar. Oh, saha atuh anu digawe teh cape. Tage. Ini digawe mah kabehnya capek tapi pan kudu aya buruhanana. Kudu aya buruhanana. Sabaraha sabelekukna? Sabelekuk seperti oh, apa dina jaipongan mah aya belekuk, aya bangkong, aya bangpak. Mana nu kapake? Bade ge ieu, bangpak, bangpak. Tulak pancingkeun. Mundur mundur mundur. Maju maju maju. Jaipong, jaipong. Belekuk kayak gitu. Belekuk. Tah sabelekuk kitu teh sabaraha teh? 20.000 sabelekuk.
20.000 sabalaku. 20.000 sabalaku. 2 kiloan bawa. Oh, sakitu? Nyata sakitu teh 20.000. Lamun 2 kitu 40. Lamun 3 kitu 60.000. Lamun kitu nang recek atuh kumaha loba ngabalekukna. Kari kari ngitung paneuri. Sok meuli dewek ah. Sabarahaeun Kang teh? 100 belek eh 100 ribuan. Nah, saya tiketik teh ngitungan 5 belekukeun bareng. 100 ribu teh 5 belekuk. Kan 5 belekukeun atuh. Da moal karasa geus. Oh, 5 kitu. Heeh. Heeh, lamun ngeunah tuluykeun. Geuna duit papaneuri, oke? Boleh. Cobaan. Lin. Bere 5 belekuk 100 ribuan. Lumayan yang beli bawah. Nah teu kudu meuli da ngagarantung. Meuli ogoh. Sok 5 belekukeun nih. Siap, Kang. Culang Andi mundur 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 maju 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 sing so sing so sing so pulang gas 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 now siling teh gas hantem atuh beli lagi pan 100 ribuan jadi 5 belakukan por apan dina MOU naon memorandum of understanding naon dina perjanjian kesepakatan teh cek dewek lamun ngeunah tuluykeun itu bisa duit paneuri kudu perjanjian nasya teh muni blon kudu perjanjian deui da can diteken dasar idiot. Idiot naon da urang mah teu lumpuh. Alah. Geus sia ngaborong aing ah. Apa gua deui mun ngaborong mah? Ngaborong meuli 6 jutaan. Oh, sok wae. 6 juta teh sabar belekuk. Ya 200 belekukeun Kang teh. Anjir loba ceuing atuh euy. Ah, mending cobaan. Moal kana cangkeng gitu. Moal. Paduli aing ngabalik ti pamulihan sugan ngederek-dek wae cangkeng aing. Kan bae daya noga asli. Beuli 6.000an sok ah. 200 belekuk. 200 belekuk. Heeh sok sia. Dulang tadi. Mundur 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 maju maju. Sing so, sing so, sing so. Tenang eh da lobanya. Kudu make gaya tuh. Aduh. Alah. Mata kiru pula popohon. Lu sana tuur lu duh. Ya pasti. Mata kiru pula popohon ge kitu. Alah. Bawa tu kuning alah. Alah. Sana pala. Alah. Nembrokan teh kumaha? Oh, hitung-hitung mah pene hujan ya. Abang mah. Pemajikan mah antep. Alah. Oh, itu si Sayub menyiksa teh. Waduh, hey, nah nyerek ke beng-beng kawas wayang kulit. Tapi kan nyempring gitu. Oh, wayang kulit kayaknya kegigir. Mula lajo nanti harap di tukang. Wayang golek mata nanti gigir. Bebas dilihat. Bumi kunjang ganjing langit lap-lap katon. Oh. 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 Oh.
Si. Aduh, kepalaku cekot-cekot. Si. Lakone opo Bapak Dalang Asep Sunandar Sunan Kalibolena? Aduh. Kalau tadi tukang. Nuhun Kali Jabri. Kan Kali Jabri kan pada gua. Nyun Sunan Kali Loteng. Alah. Sok-sok kali kita tadi. Sok ah. Sok yang wani. Pasti anak Allah si Akang. Mararajeng usaha nanya urang dia urang pemulihan jadi. Amin. Amin. Pararunten ka urang pamulihan sadayana sing aya wilujeng kana. Mas dunungan kuat ka sabang. Hatur nuhun anusa agengna. Mugia kunongtona oge tiasa janten ikhtiar urang ngamumule lemah cai. Sinareng tiasa ngubaran kasono urang ka almarhum. Salam baktos kasadayana. Budaya Sunda jaya salamina. Simkuring Gailan Mahdi.